Astagfirullahaladzim. Na'udzubillah syumman na'udzubillah. Dedeh teuing panayaga. Batur ma arangkat ka Mekah jaradi haji. Dere peuting ieu panayagan jaradi anjing. Paingan cekat terangan sungut anjing teh najis. Bener. Disebutna oge najis mughalladhah. Najisna sungut Anjing. disebutna najis mughalladhah. Najisna eta sungut anjing lamun eta sungut anjing anta kana leungeun urang teu sah urang salat. Kudu dikumah ku cai 7 kali make taneuh ongko. Najisna sungut anjing. Tapi najisna sungut anjing aya keur ngumahna cai jeung taneuh. Tapi lamun sungut ente nyinggung karena perasaan aing cai naon anu bakal bisa ngumah. Di sini survei membuktikan. Goblok jeung ruas. Jadi najisna sungut anjing meleuwih najis tibatan sungut ente bieu ka aing. Agama naon si lain? Islam. Islam. Bener Islam. Bener. Kopiah boga tilu di imah ngan di bawah hungkul. Tasbih 8. Bener Islam. Asli bener. Dengekeun lain cek kuring cek katerangan. Al Islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Artina pasti nanyakeun mah ngarti sia mah. Matak nanyakeun oge ngarti. Al Islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Ari Islam teh sasama umatna silih salametkeun ku leungeunna jeung kulisana. Kewajiban umat Islam teh silih salametkeun ku leungeunna jeung kulisana. Kari-kari ayeuna ente ngaku agama Islam tapi eta sungut, tapi eta leungeun dipake nganyerihatikeun batur, nu kitu disebut Islam. Teu rumasa nganyerihatikeun batur kuring. Tah kitu sia teh. Naon saha nu pernah kanyerihatean ku kuring daeuh? Sok. Kasalahan batur dikorehan, kasalahan sorangan disumput-sumput. Teka palire ungdur kaifa kadzabu ala anfusihim, geura saksi kebohongan maneh, ulah rek nyaksi kebohongan